Jangan lupa subscribe. Lah, juat ayeuna mah mending ngadurukan we ah. Da usaha diulah, aing segala diulah. Pusing jadina teh. Pamajikan murang maring deui, meuli bonu hurung cenah. Bonu hurung nyaho tutup. Ah, usaha lagi usaha naon aing mah. Oh, tempat curhat teh, curhat ke mana ya euy? Ah, ini manusia geningan. Baca ah. Geus daripada ayeuna sungut haseum kieu urang neangan kopi jeung udud lah. Hah, kembang nganyuk we heula keun sugan isuk aya milik paketo urang bayar Ieu ku ayeuna urang. mah. Ngopi. Alah, aya sora saha? Lah, aya sora mukaan. Saha? Adim. Astagfirullah. Gus, Gus. Allah. Gus. Aing teh si embrau si embrau. Salah lager budug. Ieu kumaha gesek kagak? Alhamdulillah. Mengke heula kumaha kumaha sia teh rek naon. Geus diruruan si Copit bang eueuh di urang mah. Geus di Sueb kan? Si Sueb geus. Hah? Di Sueb, di Eksim, terus di naon lah ngaranna teh di Rojok teh lah. Di Korowek, di Korowek. Heeh, ieu pangamung di Korowek guys. Aya naon? Korong. Aya korong. Lain kumaha ieu harapan euy. Bararingung aing. Usaha kumaha? Ah, usaha jadi kacau kieu. Kacau kacau kumaha? Heuh, segala teu payu ayeuna mah. Jadi hese we. Ieu urang nepikeun ka luntang-lantung kieu cicing di wahangan. Rada naon ngalian langit? Heuh, ningalian langit teh kadang mikiran saking ku jerona cai da langit katingali nya. Katingali. Geher. Kating ku jero. Mengerikan. Mengerikan ah. Tapi beget anjeun. Oh, sarua urang ki ruwet euy pamajikan di imah murang aing. Kadekeun atuh pamajikanana tetep ae perpagadean tutup. Bisa. Kunaon? Ku baskom tukeurna. Samun tukang rongsok. Goblok anjing kana tukang rongsok. Aduh, ieu sih ieu. Juat di kilo paling 2500. Gede banget, gede leutik. Badak. Alah alus pisan. Puguhan nu di imah oge murang maring we ayeuna teh. Gara-gara ieu, gara-gara si corona si Copit. Heeh, si Copit. Naon artina PPKM teh maneh? PPKM naon artina? Naon sih? Pelan-pelan kita modar mati. Mau mati sia. Heuh atuh da ulah ka mana? Heuh mati teh boga bakal can balik. Bakal can. Boro-boro, boro-boro boga bakal. Pemerintah mah da lieur di leluhur mah teu mikirkeun kana rakyat leutik teh. Aduh, pemerintah, aduh kumaha pemerintah teh guys. Anu di leluhur anu dina karosir. Leluhur kalapa tuh di luhur teh. Eta mah kalapa. Eh iya nu di leluhur. Kan bae ayeuna mah ulah rarungsing hirup mah. Hah? Ayeuna mah urang nyaral. Oh, kepagawean, nyararal sewek geus. Anak batur teu diparaban kumaha. Keun bae lah da geus kumaha hambel nasi. Bet hayam oge geuningan teu diparaban lintuh. Diparaban lintuh. Harirup we ngaroreh sorangan keun antep pamajikan oge sina ngoreh sorangan. Kumaha mun dikoreh ku batur sia. Keun bae we antep. Keur kieu mah kudu diridokeun keur kieu mah keun bae sia teh sagala oge rido we. Segala rido. Angger nyatu mah kudu. Anu penting mah si kolorna sing gerak eueuh. Amin. Heeh. Naon? Modal. Sia mah goblok modal ae. Geus meureunang. Geus.